5. Cek 2 tahun kali. Jadi 2 tahun. 43. 45. 2 tahun. Sekarang atuh meureun negara. Eh, siapa 45 ya, sekolah. 45. 45 nih, neng udah nomor seragam mah. Ini menurut suara. Hah? Tadi 40. Oh, ikut tombe kata. Mau nyeri ngomong. Kalau nyeri ngomong kan ini. Ayang masuk. Kita beri bisa ini ke Paranjaradi enak tuh kita. Naon teh? Oke, ini kalau kumaha baru kita kan ayo Emang kan tadi parake abis tambah ka eta bae antep paceng kemudian itu pakai teh ah anu Dinai merenang. Duaan heuh. Duaan. Ati keur parawan meuli kedua ka ini teh sakali apa nya mawaan operasi nya. Parawan dua itu ini ah mau kedua saya Tah, tapi ini kieu, geus kieu tah. Ieu teh ateul. Sebutan tong. Oh, anu kitu mah dua atuh jarang. Entah nu panjang mah beak sih hati. Ini enak lah gitu aduh mau kerja nih. Ayo ayo mah nyarana jeung alat kolot baheula cenah. Alah itu beri film. Gila. Entong banget. Tingalian. Pas Sabtu anak. Wah, si bapak mah kagok kagok. Pararugu. Pas nyumput yang tadinya kata gue. Eh, dina nyumputin aya, dina ieu nyumputna urang kalau begitu pararugu. Mana malu-malu puting. Teh, sanggup nggak nah? Eh, makan abi mah. Ini udah deui. Ah, mata buru-buru di sekolah ge. No, tadi itu. Nah, ulah ketahuan dah. Nah, itu buru dokter ya. Kita lain sebelah lagi leban. Kalau aing teu lagi ke mujurna. Kalau aing udah ke mujur tuh di sini. Iya gitu 3 minggu tadi campa. Anak asin itu jadi LD RDL emang. Lain sisa aing seragian kali serius baju bang jebeng. Sedih nih. Sedih nah, tak itu kunaon. Urang wae dia jadi kan ngihak. Dua ya weh. Cuman ayahnya abi ka dieu nih. Da cuma ayah ngihak we urang oge si teh. Kumaha teh si teh. Oh, teh si teh. Kewajiban kumaha tidak kewajiban cik urang teh. Soalnya kedua nana. Cuma ayah. Nu hiji lanceuk, nu hiji salaki berenang. Asukan, asukan ayo mas itu nyebrang tak mang asup teh gitu, abi mah. Kan naon aing mah teh mulai mulai Apa teh ka Sumedang, aduh Gusti suka teh nyebrang sini-sini kan. Ayo ayo ngomong. Ayo bakal aku seurin enggak tahu. Ayo urang ngomong. Ayo aing mah mulai aing pentong pentong pentong. Asup teh. Ayo suka teh nyebrang laut, curak laut. Nyebrang. Sumedang. Cuman ayah. Nah, tapi kede aku pada kewajiban anak. Ari teh dijurungkeun nya semoga duit. Cuman ayah pang. Cuman naon gerewek urang. Mana naon gerewek, mana naon di dieu, mana naon gerewek. Terus udah ngalang sorangan. Digali pacar pacar tapi si ajan. Engke we tadi. Tuh banget nama maksudnya atur makan gula aing di awak langsing-langsing tuh. Nah, aku langsung Neng ketinggalan segala hareunya. Jadi 60 kilo. Puguh abi ge aduh. Ai kakak 57. Ai 5 5. 57 mah kan turun kadang naik gitu. Da aya pan kiloan di bumi. Abi genep 2 jadi turun jadi 60. Ayam bisa. Ayo teh ngantri lila atuh. Berapa teh terjadi oh dia Kan abi ge sabut mah. Berapa sumpah baca mah. Panjang ontong beak atuh sirah. Darah 80. Pangna sih mah aya. Beak pisan tapi abi mah murah, murah dia. Pakai kubu ieu terus. Pakai abi buk, pakai naik di kana tang ieu dah. Oh, mana? Pakai lidah buaya ini teh, nu banget lidah buaya kitu nya. Ada ibu panjang makan lidah. Empat kita naik kan we. Lidah buaya di pesetan Belanda simpen geus keramas teh. Pake itu kumaha. Ini keramas ange ange pesetan heula di Belanda simpen aku kan. Keramas. Nya ange ange nah, antepkeun we heula di gampang jam-jam oge. Oh, Anggenaheun pake deui. Mesti keramas sangkan teu murubul. Nya sangkan teu murubul nu jaradi cenah kitu. Oh, gini. Oh, tuh. Saya mah bumi coba bari panjang. Mendosok sama poe. Mun katanya entah. Nah, Aduh, sekali lagi neng. Kecewa. Soalnya dengan hujan. Ada dadal deuyeuun dan nu sariaran teh. Eh, abis siaran teh heeh, kayak sih kayak waktuna. Ajarkan apa foto itu mau mau waktu. Kira untuk penonton bisa nanti ke demo. Oh, ayeuna. Ayeuna baik ngaran untung. Itu si ibu bu kaditu lah. Siapkeun eh. Smoking. Siapkeun eh baso bu ah. Entok aya smoking eh. Kurang ngebaso. Bae ngebaso mantap bu. Tukang smoking makan smoking itu kena baso. Atau yang mau balanya ke Bandung. Salaki ngebaso-baso. Itu mah lain. Eta we. Lieur tuh manis. Lieur nya teh bener. Ayo mah sebenarnya laki ini ibu teh. Geus beberes kan. Beberes kan imah pagawean loba. Istirahat heula. Iya, tenang. Bisa, bisa. Nah, budak masa kena 1 juta, mana 3,5 juta mah. Melis. Mama abi bayaran itu kena itu kata mama minta bayaran tidak Facebook. Kumaha Ada nu kitu udah. Eta kena Facebook kumaha carana ya? Teuing da geus meunang 1.200.000 meunang teh. Saya nama kan 2 juta ngasanan dibayarkeun dibayarkeun 500.000. Ka itu ka jero bayarkeun 500.000 cenah mayar gitu teh meunang teh. Dibayar di samun meunang teh. Lah kumaha Cik, gini gini di Cilagas. Yati. Nya silakan Yati. Can mangelo. Sabaraha 2 kilo tah. Kagok neng gitu. Apa dititipkeun ka Neng enak. Cenah dicokot katan abi heuh. Heeh. 2 kilo, neng kan 2 kilo. Abi orang mengantarkan sampe abi langsung nagihan teh ka Cibuntu. 4 kilo neng heuh balik teh neng. Itu cenah dicokot tadi ya. Sok aduh katanya aur di jiwing apa aing kira ketang bisa cokot ceneng dagang aja. Sok aduh neng kan sok sekarang di luhur bingung gitu. Namun apa ya? Iya ku kotor. Kotor nu sabaraha teh? Sebulan. Oh, tuh. Nah, sebulan. Seharian tebal seharian. Eta nu aya basa eta di teh. Malam abdi ajarkeun. Jadi. Iya hujan. Tuh, teh hujan. Bau sarek jadi. Mun teh hujan. Nih atuh mun tulis sekedeung. Sabotan mah ya. Nih. Hah? Oh, ada kenal sakedeung. Ah, naon teh? Baterkeun. Coba jeung ni atuh. Bololong ieu. Abi rek nagihan ka ditu. Iki kan nagihan loba keneh. Da ika bongor ngalak kutu. Heeh. Tebu eta kan nomorna. Ya hujan buru-buru diatur. Eta hujanan masih Santai lah atuh Bu. Nah, kira teh tadi poho sapejeput. Terus ieu, kayak teh nanaon abi ge. Ieu abi teh nya. Teu poho, tuna we tadi ipit di buruannya geuning abi teh. Ni ya poho tadi dapet ipit balik tuna geuning imah kosong pas madrasah. Itu lah di dinya teh. Pret, hujan gede. Yo, jadi abi sare kok. Ayo di ipit kalau wani saat bila sampai sampai itu diapikan si pasal. Allahu akbar kacur bae sakit kacur pisan. Bubur di apa teu naon. Gawat tuh dicas. Abah. Alhamdulillah. Abah. Teu naon kehujanan ge kan minang. Dalapan. Teh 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 kehujanan gebrek. Pasti dong kosong. Heeh, pasti payu hujan. Teteh makan heula atuh. Buru we di ieu di lapak. Olahraga. Teteh itu na tantong. Mana jeung? Moal nyeri. Atuh teh ruangan kieu. Heeh. Mana ieu teh kodena naon? Lamun nyeri ngomongnya. Ya, ada ya. Kalau nyeri ngomongnya. Untuk jam beli kadinya. 877. Kita berarti nyepi di bawah teh. Teh tah. Aya 40. Samarang bima ieu ieu ka Samarang ka sepeda deui. Rek ulin we heuh. Keur campur kabeh. Teh kita urang Samarang urang ulin balik deui. Heeh. Gede sepedana gede nya abi mah jadi ngareunah. Entah kacang musim nongeng. Samarang. Sepeda abi pada gede. Masa teh dibonceng. Sepedana gede. Ngeunah kana di bonceng kana motor. Assalamualaikum, Iqbal, Ibu Sakana. Ibu jemput. Ibu pengikut yang hujan badai. Wak-wakan ceri keciuna. Ini telepon ada kan kita tadi buka. Heeh, salah. Ini era. Hah? Pakai senuka kan ibu dia. Heeh, aduh, kita telepon. Iya, iya, dari keluar. Eh, abdi ieu ini mah aya abdi mah teh aya dia aya dasar ruang sabroduknya. Bang ini kalau ame aya, ini jadi aya, ini jadi aya. Kasihan Nah, nah makanya pakai pakai teh ini pakai wifi ada mah pasang wifi jadi mau keluar kan kuota. Hah? Aceng. Konet ya. Aceng. Bangnet. Bangnet sebelah kita teh. Beda langitna meureun. Hah? 10. Sabulan, sabulan. Urang. Oh, sorangan. Ya. Oh, si Aceng. Sorangan sorangan sorangan. Kabeh si Aceng cakan. Hok. Heeh. Hok, ada gangguan nih. Ai keur henteu lancar we nganggur gangguan gangguan kabeh mah ya oge. Nah, gangguan teh kan nyari ka cenah Pernah 2 poe gangguan. Atuh salah gangguan we mah poe enak mah cenah si eta. Aneh. Ujang. Sentra eta mah teh. Gangguan we sok kamari 2 poe gangguan we. Dan teh gangguanna teh ditu na teh. Ah kitu na mah nya. Kabeh nanyakeun ka Kerapayu geus enak di lain. Gangguan pun halo dong. Oke, Aceng ini pasangna, ieu ari pasangna ini anyar. Kita telepon. Kamari ieu nya saya 3 bulan. Anyar ini. Yang kita di kana kantong kan. Eh, ulah kene ulah ulah kene ieu ieu ieu. Oh, nu kalau setengah tahun. Kene. Parurah naon? Jamin. Jamin. Lah tenang wae. Eta kantongnya ya siap, siap. Kita ada kemana sih? Aku pulang. Kita bawa wae, bawa. Kita pulang. Karena karesek eta pala karesek baru resik. Eta eta we bahekeun. Eta bahekeun ngan bodas, asupkeun ka hideung. Hideung. Lebat. Padahal ini mah nyai ah. Abi mah resep kana ruai teh. Hideung ieu ruai. Pada mendukung bola masa stres. Sedihkan anak nu teu asa di mah. AGG leuh. Ini ada. Abi kita asup di gigi teh. Ayo. Ayo, nah, aku naon, Bu? Aduh, aing nah euy. Mana nu tadi? Sukan da abi hungkul ieu carangkis sirah ieu teh cabe, Nyai. Bawang kabeh. Baskom. Eueuh carong ngajaenan tuh. Tena keur di dieu teh orang wae kan. Soe, soe. Eh, si Nyai. Aji, aji, aji. Nu eta nu bersih. Ah, mau keluar. Naon teh saya naon? Terong. Terong. kieu. Di karesek nah eta teh eta mang Abi mah henteu di oseng biasa dah angka. Abi mah di oseng biasa. Heeh. Ayo keluar masuk di urang gitu nya. Di oseng ieu pakai cabe, jeung tomat. Make terasi. Heeh, ngeunah sok euy. Mama sama aja udah awas. Awas. Ieu ieu nya teh. Heeh. Baik, kata-kata siapa, betul digaji gitu. Balik ngerokok teh atuh. Di ciuman we hayo. Iya. Heeh. Heeh. Hiji. Eh, terong asina. Banyaknya. Ieu nama kecil. Komonya mun ulin lagi di tempat tiris mana teh. Heeh. Ajang. Ieu mah di rokok itu mah dina sana teh. Ayo. Di Ayo. Di mana ada di ada si ibu sampai pencet heula kitu bletrek. Nah. Di laut. Ah. Malah bisa kalian ngulumah. Mumpung keur murah celana kana teh. Si Tori, kalau mah tadi injil mau sia sok besinan sia mah heula hui. Asup. 2 kiloan. Mana? Iya teh kayaknya. Ya siap. Minta lahan heula teteh atuh. Iya di ditu Heeh. Mata kabar rokok aing mah ditiupan aja na bibir teh. Aya rokok. Penyabutan huis. Gede ieu mah unean mah bikin bae sok we. Moal kabeh tahu ningali ngarokok si teteh. Semot, semot. Eta ka sini nya ngulum ka ditu. Hayu didempet kudu mana naon. Didempet atuh. Nah, da moal da lega atuh, Bu. Dempet. Paling murah. Eta di dinya dulu. Turun puruna. Ini aing ngarokok kumaha ditiup, dikenyot. Masukkan kana irung. Atawa ti jero asupkeunana. Bisa ya ada teh. Nanaonan segi jagoanan atuh. Jagoanan kos heueuh. Tah bawah hui keur hulubeun. Teu bisa mah ngarokok di jagoanan. Henteu. Pletekeun enak. Heeh. Aya pletekeun aya. Aya pletekeunna aya cenah. Eta tuh ngarokok, ngarokok eta we non teh. DM 10.000. Jadi pahit. Rokona teh atuh 10.000 wae. Jadi pahit. Kali-kali mah nu kitu tuh, jiga si ibu. Tuh apaan tuh si artis di kamarana. Teh hayu atuh. Eh teteh nah jadi teteh. Ibu hayu atuh. Naik di dempet. Punten eta. Teteh nuhun anggur mah. Lami teh geus bari. Nah, ada tadi Lami teh geus bari. Penting masalah rehat eta mah. Ieu mah. Ah, si ronyolna huis teh robana cicing teh. Taruh satu teh dah. Eh, ke mana itu? Lain ngecek batur mah itu teh abi. Lain, si Randy. Si Randy. Ibu punten ieu nya. Eh, cek batur cek bogana sapi abdi gitu. Naon? Bujang itu mah. Ah, si Randy kitu teh teh. Batur. Ya atuh sing heula. Iba kana nempe na bujur. Ibu di tengah atuh yuk. Ah, na bujur gede. Soalnya di bujur. Baik, Ibu mah yang diharap cenah nyupirna. Jadi ya beakeun geus. Ada harap yang nyupir. Ada murah. Ada pernah dina cangcut gitu. Banyak bekalnya sekieu. Teka budak ke mau. Eta wae rongsor. Rongsor. Abi angguhnya raksep di luhur, Mang Anggur, nyai. Tasiknya. Nah, mah eta lalu gorengan dia. Si Cicing. Beli deui di Bisi teu boga kacang. Teteh. Teh bisi Sabaraha hari di ditu di Sumedang? Teu boga kacang eta loba laleur mah. Teh Ida kali itu deh. Ada itu. Teh Im, tong dibawa tuh teh bisi bisi ka bisi ngaganggu dibawa mah. Teh Ida tuh dibawa bisi ngaganggu. Imah jauh, ya imah urang. Ya imah urang gitu imah beda. Jadi dia ada bisa imah. Oh bisa imah. Kulkas TV ge aya abi mah di ditu. Rumah tuh we di dieu. Kulkas itu aya di aya mesin cuci itu aya di aya. Eta bapakna. Ngunah ya salaki mah sebetah nanya. Mun urangnya mah cicing di dieu ngilu. Ngilu urang. Tenang. Aya kontrakan naonnya. Hayang dahan ngeunah sayuran loba, laukan loba. Budak geus boga.